Ibuntung, buntung, jago, jago, tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah nuhun daramang mah kanca. Eta nu dipiharep ku Abah siang kalayan wengi. Alhamdulillah Abah, oke Kang Kevin. Aya dina ginanjar kawilujengan. Muga bae atunya urang sadayana salamina aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sehat lahir, sehat batin. Supados dina enggoning ngalengkah. Ngesian kahirupan di dunya ngarenah-ngarenah. Taya beban anu teka unggulan. Kanca dangu sadayana kumbae, kanggo kanca dangu sadayana sakuliah tatar madhab sakuliah dunya. Mangah kanca kumbae ka sadayana sakali deui anu priyogi buku-buku kanggo aoseun mangga we. Mangga di Pustaka Jaya kiblat buku utama Sayogi Tangtosna oge mangga dikontak we da kumplit aya dina deskripsinya sok ah supados teu nyangkolong kana waktos mangga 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 madep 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 ah geuningan tos sayoginya kanca dangu sadayana nyanggakeun Ibuntung jago tutugan biasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka arita teh geus rek nepi ka sisi lembur Pasir Banteng. Sajroning leumpang teh andi teu waleh luak lieuk. Lantaran di jalan teh kacida sepina. Eukeur mah memang isuk keneh, turug-turug mangsa kitu mah urang Pasir Banteng teh keur ka karebon. Engkoh deui, suhunan imahna oge tacan sakumaha gegekna masih keneh cuecil patarenggang. Anjog ka lembur, rarasaan teh kalah ka bukit tiiseun. Katempo aya imah dua tilu suhunan nu tembongna ti jalan mah. Tapi kabeh oge panto-pantona narutup. Ngan aya dua budak lalaki laleuti keneh keur sari dengdang dina golodog bari ting urutun. Kaluar deui ti lembur, jajalaneun teh beuki barala. Eukeur mah jalan teh heureut naker, ised we saeutik ti jalan satapak. Turug-turug pinuh kujukut ngajejemrung. Omo, kenca katuhun mah tangkal saliara jeng erih meninyayun. Tangkal kawung rajeg, paselang jeng tangkal suren. Mutuh matak nambahan pika keengen. Kurang-kurang namah matak balik deui. Mugagen kalakuan. Tapi pikeun andi mah. Puguh patekadana gesak itu buleudna. Teuyeuh teuing jadi pikiran. Manehna terus bae ngadudud, ongkoh percaya deh kasih ruyuk, mun aya naon-naon teh pasti bakal ngabejaan. Sinar panon poe geus mimiti karasa panas kana kulit. Tapi tacan manggih keneh lembur. Sedengkeun kalah beuki bala, ret manehna kabeulah katuhu. Andi nempok tangkal kiara ngarung unuk, kurada beh jolok ti jalan. Jorojoi hayang reureuh heula, pantesna teh genah. Ngiuhan handapeunana.
Ongkoh di katempo siruyuk keur eunteup di dinya. Teu panjang mikir deui, gidig bae manehna ngajug-jug ka handapeun tangkal kiara. Jalana kukurubutan nyorang gumplukan eurih jeung saliara. Ari Jol teh estuning mata kaget. Lantaran handapeunana teh lalening oge. Malah rada-rada lidig balas didariukan. Padahal lebah dinya teh jauh pisan ka lembur. Tapi kulantaran geus kacidalung sena. Manehna teu loba yeuh mikir. Gek bae diuk bari ngahunyar lamar. Sok buntelanana digolerkeun digigireun. Eusina ukur papakeanana keur salin. Kejo sabungkus pamahanan bieunah. Goledag gue manehna nyarande kana tangkal. Nya we, mani genah naker. Hiliwir teh angin teu beda we tinu ngahihidan. Puguh we, geus teu inget kana naon-naon deui. Antuk namah reup bae manehna sare tibra naker. Lilir-lilir soteh dumeh karasa aya nu madukan kana pipina. Si horeng teh siruyuk rupana bae ngageuingkeun. Korejat ani hudang. Ari reteh panon poe geus lingsir ngulon. Sakeudeung deui oge tereh mulubus ka tukangeun gunung. Malah dedeuleuan mah geus rada harieum puguh kaayaan sakitu parowekna. Aleuh-aleuh. Kajongjonan sare teh ruyuk euy. Mangkaning can puguh manggih lembur tereh-tereh. Ah, teu nanaon kepentingan oge ruyuk. Da caang bulan ieu engke teh. Urang dahar we ayeuna mah. Maneh ge can manggih barang hakan meureun nya ruyuk. Andi bari muka wawaluna ngaluarkeun bungkus kejona. Gorehel bungkus kejo jeung bungkus pais parai dikaluarkeun. Sanggeus dilaan saeutik, haeng pais parai teh disodorkeun ka deukeut si ruyuk. Koptah nya tuh heula ruyuk. Tapi si ruyuk teh jongjon we ngajentul tipisan mirosea. Pais parai teh ukur direret, geus kitu kalah ngagleber ka luhur. Cilek dinadahan nu ngarang kadang. Maneh mah geus manggih nyatu nya ruyuk. Andi diselang tangga heula. Geus kitu mah deker bae manehna dahar. Puguh ti isuk mula tacan dieusian kejo sareme. Timbel nu meh sagede bitis teh mani beak sapisan. Nya kitu deui pais paraina oge bersih ari lain kari dauna mah. Beres dahar. Reuleu-reuleu teurab. Teu ngurus nginum puguh teu mawa cai. Luak liuk sugan aya susukan atawa cinyusu luput eueuh. Tapi teu nanaon ongkoh manehanana mah. Sanajan keur di lembur oge tara atawa langka pisan nginum ari mentas dahar teh. Yeuh urang init deui ruyuk. Andi bari nguniang hudang. Ret kaluhur nempo si ruyuk nu masih keneh cinutun. Leos bae manehna indit deui ti dinya. Si ruyuk atuh seak di ngalayang miheulaan. Lempang sahayuna ongkoh mentas di daharan teh bet kalah lungse. Sedang poe beuki lila beuki reureupan ngan alusna bae ari bulubus panon poe mubus ka tukangan gunung. Andi anjog ka lembur panenjoan. Sarua deh di dinya oge imah teh corengcang naker ancal-ancalan. Lelegana mah lahan teh ngoblong di kebon. Malah aya nu ngajejembrung bae teu diurus. Deh, di mana aing meuting? Mun aya saung mah mending di saung. Andi ngagarentes di jero hatena. Ret ka jero lembur katempo rehe comrek naker. Asup we kitu ka lembur. Piraku ari kudu ngagoler sisi jalan mah. Andi bari ngarandeg. Ah, rek pepuntenan we. Sugan aya nu daek dipiluan mondok sapeuting mah. Kakara oge manehna ngaliwat lawang Dora. Anapok teh aya nu nanya. Teu wudu mata ngagebeg puguh teu katempo jelemana. Ari pek ditempo ka tempat datangna sora. Si horeng aya aki-aki keur cingogo nyang hareup kana pager. Kawasna bae keur kiih. Eka mana, Jang? Ya aki teh nanya deui.
Jung maneh nanangtung hek nyamperkeun ka si Ani. Abdi teh kawengian aki Ani kalah balaka. Nya rek ka mana maneh teh? Si Aki nanya deui, bangun curigaeun naker. Da eta we nempona teh maneh nelak-nelak. Rek kana leungeun buntungna tembong sembuk ngaranyug kaget. Tebih tujuan mah Aki. Ayeuna ieu mah ayeuna soteh. Maneh rek ka mana? Mun rek nganjang ka saha? Si Aki talete. Maksudna mah bade ngiring ngararab Aki abdi teh kawengian. Ngararab di saha? Nyadu ka Aki bade di saha we sakinten nu haateun. Ih, nari ilaing. Di mana ieu teh? Aki terus-terusan tatanya. Di Cipancar, Aki. Cipancar leles. Sumuhun Ki. Ke. Oh, mun nya. Maneh teh ti Cipancar. Maneh tangtunya ho. Saha nu pangjeugurna di Cipancar teh? Nyakan tenan we atuh terang mah Aki. Pak Haji Sobana nupang jeguna mah. Oh, nyaho maneh ka badegana Haji Sobana. Kan tenan we Aki, upami telepat mah aya kana tiluanana. Andi ngadadak ngarasa oge rada bungah. Lantaran ieu aki-aki teh make wawuh jeung Pak Haji Sobana sagala. Kukituna jeung Mang Sahudi oge tangtu bakal wawuhun. Mun dipiluan mondok teh piraku we make nolak. Kanu saurang we. Kanu tukang ngurus kudana. Nyaho henteu. Kan tenan we Aki. Mang Amir Aki jenenganana teh. Anak saha tuh maneh teh? Pak Sahudi Aki. Ani teu daekeun nyebutkeun anak Kirais. Lantaran pamikirna moalnya oge wawuheun. Puguh geus tilar dunya sakitu lilana. Saha? Sahudi. Sumuhun. Nah da asana Ki Sahudi mah teu boga anak. Nya teu boga anak Ki Sahudi mah. Bapak Kukut salaresna mah Aki. Margi pun bapak mah tos maot. Orang Cipancar keneh bapak maneh teh. Ya Aki bener-bener talete. Sumuhun. Saha? Abah Rais. Saha? Si Aki nanya deui ngayakinkeun. Abah Rais Aki. Jadi geus maot nya Ki Rais teh. Parantos Aki. Innalillahi. Tenyana umur mah gaib. Nyau-nyau geus maot weh. Tapi da anak Ki Rais mah asana teu buntung. Si Aki bari neuteup ka Ani. Hayangeun leuwih sidik meureun. Mangkaning harita teh geus poek bener. Sumuhun ngawitanana mah. Abdi buntung teh sareng pisan sareng maotna Abah Rais. Ani geus mimiti nyaritana dareuda. Sarta saterusna mah pok bae kumanehna dicaritakeun asal muasalna. Nya kitu dina nyaritakeunana antukna mah Ani teh bari dibarengan ku nyururutkeun Cipanon. Nu saterusna mah manehna inghak-inghakan kasuat kaseuit deui. Kudan teh kitu lalakonanya. Ya purang kaimah jalu. Di Aki we rek ngarareup mah. Puguh we. Wawuh Aki teh. Jeung jenatna Abah hidup mah. Malah jeung Ki Sahudi ge. Baheula keur ngora Aki teh sok ngadon dagang ka leles. Malah anak Aki mah ngan hiji-hijina. Nyaeta Ki Amir. Moga bojona teh kapan kasih irah urang Cipancar.
Oh, terus wae manehna mangabadega ka Haji Sobana. Kurang ngurus kuda na. Bare eta mah tempo-tempo sok ngusiran sado. Si Aki teh bari nungtun Andi dibawa ka imahna. Waktu Andi rek nece kana golodog. Kabireungeuh anu nyeot kana tangkal muncang. Saret oge geus bisa dititenan yen eta teh si Ruyuk. Tapi manehna teu nyarita naon-naon. Kelacat bae unggah nu saterusna asup ka jero imah nuturkeun si Aki. Budak, kira is ya teh nini di Cipancar. Kepentingan halusna bae bieu kapanggih ku kami. Si Aki teh gancang nyarita ka bojona. Nubarang bus ge geus merong. Ngarasa kaget dumeh si Aki bet mamawa budak lalaki ka imah. Di Cipancar. Atuh wawuh meureunnya jeung Ki Amir. Si Nini bari ngareret ka si Andi. Ah, nya puguh we. Pan tadi teh pancak kaki heula jeung kami. Alah, alah. Narek ka mana gitu maneh teh lu? Si Nini nanya ka si Andi. Sayak tosna mah teu acan kantenan jug-jugeun teh Nini. Andi nembalan bari tungkul. Har. Nah maneh teh minggat kitu ti lembur. Sanes Nini mung aya kaperogian we. Oh, gen. Engke geus rineh urang tanggap dongengna. Sadiakeun dahareun we ka itu Nini anggur mah. Can mangih dahar meureun. Sawios Aki da parantos nada mah neme pisan. Weh, di mana? Di jalan we Aki da mekel abdi teh. Oh, nu bener nyarita teh. Si Aki ngalelekan. Sumuhun Aki parantos. Oh, keun bae atuh ari geus mah. Tah atuh ayeuna mah cing hempek caritakeun. Narek ka mana maneh teh? Oge naon nu dipimaksud? Oh, ditanyakeun teh dumeh. Tadi nyebutkeun cenah jauh keneh tujuan maneh teh. Sedangkan nurek disorang teh lain lalampahan enteng-enteng. Komo kupantar budak seperti maneh mah. Si Aki mimiti nanyakeun naha naon pamaksudan anu sabenerna. Memeh ngajawab, Andi ngahulang heula. Bakuna mah ngarasa bingung. Naha bejakeun satarabasna atawa ulah. Tapi dipikir deui, mending oge dibalakakeun. Sugan we atuh. Si Aki teh bisa merebong bolongan. Anu aya gunana pikeun maluruh nu dimaksud kumanehanana. Mikir kadinya. Kalawan teh sebeleke darak-dak we kumanehna dicaritakeun satarabasna. Kitu-kitu-kitu pamaksudanana. Pangna manehna lunta ti Cipancar. Pokona mah rek maluruh jalma-jalma nu ngabidasa bapana. Sarta nu nyacadan ka manehanana. Mun seug parang kapanggih teh rek dilaporkeun we ka desa. Da ari rek dibales ku sorangan mah puguh tacan kasartaan. Dah, geuning dongengna teh Nini. Dipikir kadinya nama. Oh, estu ning matakna langsa memilihkan rais teh. Maot lantaran ku pananda sadeungeun. Bogoh we, saliwat mah matak tugerna. Tapi lamun dipikir lebih jero mah. Eta kabeh teh estu ning geus kersa na nu maha kawasa. Pikeun urang mah sabisa-bisa ulah nepi ka ngarasula. Anggur mah sing tawakkalkeun. Sagala ge kudu aya wawalesna. Teu ku urang atuh ku batur atawa ku nagara pisan. Manehna beunang diringkus
Jenah kabeneran di dunia teh selamat, tapi mangke di akhirat geus tangtu aya balitunganna. Moal aya nu bisa ngepeskeun tina hukum pangeran mah. Si Aki teh ayeuna mah ngaranna geus kanyahoan, nya eta Aki Surdi. Dina ngebrehkeun pamanggihna teh bari jeung terus mapatahan ka Andi. Andi barang adenge cacaritaan Aki Surdi teh. Terus bae manehna ngahruk sarta tekarsa deui cipanona ngembeng. Surudut-surudut bae ngalemereh mapai pipi. Heg kumanehna disusut kutungtung bajuna. Lain garapun enteng-enteng ieu teh Andi. Aki Surdi ayeuna mah geus nyaweun kana ngaranna. Lantaran ngadeukeutan jalma-jalma model kitu teh. Teu saeutik balaina. Kusabab kitu omat. Omat. Maneh teh ulah nerangkeun lembur nu sabenerna. Bisi kapeletik manten. Mohon Aki moal nyebatkeun ti Cipancar. Bade nyebatkeun ti Tutugan we. Andi ngahaminan. Ih, naha moal nimbulkeun kacurigaan. Andi, mangka-mangka kapan abah maneh teh didinya pisan di bini sana. Manawi moal Aki margi kapan ditutugan teh aya rorompok rada tebih di jalan aspal. Oh, nya. Kita oge teu nanaon. Ayeuna mah geus sawatara waktu heureuh heula we di dieu. Ongkoh deui tempo-tempo mah bangsa nu kararitu teh ngaliwatna sokadarieu. Bisa kumaneh dititenan. Dupi kalemur ieu tara ngaganggu kitu Aki. Ah, tara. Lantaran moal sabaraha pihasileunana. Oh, ngannya kitu we dipake liliwatan. Atuh tempo-tempo mah sok ngaradon mentanya tu. Dina nyarimpangna ka dieu teh. Janten aman atuh di dieu mahnya Aki. Andi talete. Najan aman ge. Hari tina begal-begal atau bangsat-bangsat nu jaradug mah. Tapi sok rajin oge aya nu lah loho. Tah kitu we bangsat kotok. Bisi capek, Andi. Jung-jung ka ditu, gara ngagoler. Itu geuning sinini mah geus ngamparkeun samak. Aki Surdi bari nuduhkeun kurinatna. Puguh we atuh. Lungsekna teh geus lain caturkeuneun deui. Teu hese goloyoh bae. Andi teh kasih si bilik nu geus diamparan ku samak jeung angel. Meledak bae ngedeng. Teu karasa deui reup bae manehanna teh sare tibra naker. Malah manehna make ngimpi sagala. Didituna teh keur padungdung rebut umur jeung begal-begal nukung si Nandasa kanu jadi bapana. Kancadang, Andi jadi ngalelep cicingna di Aki Surdi teh. Lain teu maksud rek indit deui. Malah harita oge isukna teh rek terus manehna nuluykeun lalampahanana. Tapi dicaram ku Aki Surdi. Keun cenah saminggu mah ulah wakamiang. Basana bisi ngarasa ripuh keneh. Maklum mentas lumaku nu sakitu jauhna. Geus saminggu masih keneh can kaidinan indit. Da eta atuh boh Aki Surdi boh Nini Uti nyaeta bojona Aki Surdi bet jadi kabeneran nyaah ka Andi teh. Engko eta deui jadi asa boga batur keung. Puguh manehna teh teu boga pisan anak deui. Rek ngukut incu tacan aya nu gede. Aya oge nu geus gede awewe. Geus boga salaki sarta imah-imah di Cicalengka. Ari petabi irah teh carang pisan boga budakna.
Kukituna Andi teh jadi tetep renggenek di Panenjoan, di memenan ku Aki Surdi katut ku Nini Uti. Lantaran cek Aki Surdi teh bikin maluruh begal-begal mah cicing we di Panenjoan oge cukup. Lantaran sok dipake lalar liwat, tempo-tempo dipake reureuh. Ongkoh di lembur eta teh aya warung deh. Malah sok diparakeng pangrereban kunu kapeutingan. Cenah pikeun maluruh ka anggangna. Upamana bae ka batu gede bisa dilakukeun ti dinya bae ti Panenjoan, bisa pulang poe. Kanca. Sakali mangsa kira-kira lepas isa, Aki Surdi saimah-imah keur ngariung di tengah imah. Kaayaan di luar kacida poek mongklengna. Bubuhan pananggalan geus nincak likuran. Ukur bentang nuk tingkaretip lir anu keur silih kiceupan jeung pada baturna. Sedengkeun si Ruyuk geus ngampih dina tempatna nu maranti. Nyaeta dina dahan tangkal muncang anu pernah na teu jauh ti imah Aki Surdi. Blik, blik, blik. Sada nu ngageblik di pipireun imah. Andi nu harita keur nyarande kana bilik, semu-semu nu keur ngalenggut. Ngadadak curing hak bari ngareret ka Aki Surdi. Tapi nu direret ngagentak ngantelkeun curugna kana biwir. Tandanin nyaram supaya ulah geruh. Sedeng ceuli manehanana mane dengdek-dengdek we ngadedengekeun. Keur kitu, galaprak. Sada suara si Ruyuk dinadahan muncang. Kawasna manehna kagareuwahkeun kunu tinggareblig. Ongkoh deui. Manehna mah kacida iceus sarta ringeusna lamun mireungeuh jelema anu rek ngajahat teh. Ku kitu teh memang teu salah sangkaanana Ki Sahudi. Memang bener si Ruyuk teh tadina oge manuk piaraan. Tadina dipiboga ku salah saurang paninggaran. Ngan barang paninggaranana maot, si Ruyuk teh terus bae mabur jadi deui manuk jarah. Kabeneranana teh kapangih ku Andi di pasir ayakan. Waktu suku neti selap teak kana batu. Ieu sababna numatak si Ruyuk teh jojol iceus we puguh geus aya nu ngajar ti samemehna. Tah, si Ruyuk oge ngagalaprak aki. Panginten jalmi jahat. Andi ngarewos sakitu tadi dihui teh keukeuh we manehna nyarita. Nya nu ngadon ngaliwat rek ngadon balang siar meureun. Aki Surdi nemalan sarua di padang harewos. Geuning atuh ngalangkungna ka lembur. Henteu ka jalan. Boha-boha aki. Andi teu kebat nyaritana. Manehna neuteup ka Aki Surdi bari pinuh kurasa hariwang. Bisa jadi. Tacan oge Aki Surdi tamat nyaritana. Adadak kadenge aya nu ngagorowok menta tulung. Sorana mah awewe. Geus kitu gorowok deui disusul ku sora lalaki bebekis bangun nuker ngambek garang naker. Sarta telila. Jep. Sora awewe teh jempe. Tetela ngabangsat di dieu aki. Andi bari ngareret kana panto. Kahayangna mah jurut bae turun panasaran hayang nyaho. Lain Andi. Lantaran sidik. Awewe nu menta tulung teh soranya enak. Nah kumaha kitu aki. Nuju naon eta teh. Andi tembong riukna kaget. Jadi beuki nungtun ka panasaran. Kawasna keur diparaksa rek dibawa ka imah Ki Jatma. Kumaha aki? Andi bener-bener beuki kaget. Taeun Andi. Maneh mah moal nyaho alatanana. Ariki salhasik teh nyaeta bapa nanya enda. Geus lila teu mayar hutang ka Ki Jatma. Tuh, dikaler geuning imahna mencil. Di dieu mah manehna teh kaitung pangbeungharna. Pangbeuntana. Lantaran teu bisa mayar teh ya. Nya, nyenda teh dipenta ku Ki Jatma.
rek dijieun pamajikan nu nomor 4. Tapi nyi endah teu daekeun. Tah, ayeuna teh tangtu keur diparaksa ku Usung Esangna Ki Jatma. Rek dibarawa ka imahna. Oki Surdi ngajelaskeun. Nah tu geuning bet diantep aki. Saha nu wani ngahalangan atuh Andi. Ari teu hayang kabawa cilaka mah. Ki Jatma teh loba Usung Esangna. Malah ti antara begal-begal oge aya nu jadi sobatna. Boa, ayeuna oge keur aya di imah Ki Jatma nu matak wani maksa mirusak oge. Sabot keur kitu. Ana jerit teh awewe teh kadenge deui ngajerit minta tulung. Sorana mani les-lesan, matak ngarakacak hate sakur nu ngadengekeun. Atuh sanes antepeun ieu mah aki. Pandi bari ngojengkang kana panto. Brai dibuka, gajleng we manehna luncat kaluar. Montong Andi, montong. Aki Surdi ngahulag. Tapi Andi ongkoh-ongkoh bae ngabelecet. Anu saterusna ngareles kana poek. Jerelat. Andi mentas teu sieun kanyahoan ieu, puguh kaayaan sakitu medemna. Reg manehna ngarandeg sisi pager kebon. Seot. Cire. Si Ruyuk nuturkeun eunteup dina pager kebon nu teu jauh ti dununganana. Juringkang, juringkang. Andi maju bari dodongkoan. Plik, plik, plik. Surag gebrik suku kadengena rada jauh. Dredeg sadanu digusur. Pelecek. Andi ngudag ngadeketan ka tempat datangna sora. Katayap, katayap. Bari sasaling keran. Breh bae tembong aya nu keur tingrarigi bangun nu keur papukat. Sanajan harita teh keur meujeuhna poek meredong, tapi Andi bisa nitenan lantaran apa lebah-lebahna. Yen eta nu tingrarigi teh ayana di jalan satapak nu kencak katuheunana teh kebon jagong nu kakara ting pelentung jaradi. Najis. Najis sakoplok najis. Kajian modar aing mah deuleu. Kajian modar. Tolong. Kadenge sora awewe nyoros-cos nyarekan. Sidik. Soranya enak. Si Andi apa leu naker. Ulah kabodohan enak. Untung deuleu. Untung maneh teh. Sajaba bakal disenangkeun teh ku Ki Jatma. Oge hutang bapa maneh teu kudu dibayar. Najis. Najis setan, sia najis, najis. Nesotkeun. Aduh. Abah, tulungan atuh Abah. Abah. Nyenda. Kadengena mani babaduk sarta jeung plok-plak neungeulan sagala rupa. Ulah mot. Aduh. Nusa urang ngadadak ngagero. Leang. Duk bae awakna gedebut. Lantaran teu kanyahoan iga burungna aya nu mepeg ti gigir. Hai hai. Nakunaon euy? Saratri. Iraku kapan tadi teh nyatu heula lain. Baturna bari nyidik-nyidik nu gajah papang. Andi mah nu boga dosana luput teu katampuan. Ngajak papang teh kalah ngaharegung. Aduh ya higa ya harotong. Ai. Kunaon Palau. Aduh. Baturna saurang deui nu harita keur ngekeuweuk Nyi Enda teu pupuguh jol ngagoak. Lantaran ngadadak aya nu ngagapruk kana sirahna. Naon. Aduh, tulung. Manehna ngagoak deui bari bibir gidigan. Lantaran barang eta nu ngagapruk teh kumanehna dikepeskeun, karasa buluna awid-wid. Teu anta parah deui. Beretek bae, teu beda we ti gudang ngabret. Nyi Enda mah jol we ditinggalkeun. Nukeur ngajapapang atuh barang mireung baturna mangpret. Urinyal manehna hudang sarta terus deui mabur. Teu nolih sukuna ti tetarajong.
Puguh ti tadi ge rasa sieuna geus ngalimpudan hatena. Ayeuna deui ditambah ku baturna nu teu pupuguh jojol ka kawowongan. Nyamuna sabah lamun teu notog-notogkeun maneh teh. Cenah naon cek Enda? Andi ngagentak nanya. Barang nuduaan geus malabur. Henteu. Saha kitu ye teh? Nya Enda nyidik-nyidik bari ngagelungkeun buukna. Abdi acek. Andi, aduh. Nuhun Andi. Jadi tulungan ku Andi mah kumaha meureun nasib aceuk teh. Nah kunaon atuh ieu teh margina aceuk? Andi nanyakeun api-api teu nyaho. Dasar nu weureuh ku cubung. Aceuk teh dipaksa diparabkeun ka si setan jatma. Diparabkeun kumaha ari ceuk Enda? Bet kawas ka kadaharan bae geuning. Andi terus tetelepek siga nu bali lu naker. Tos we Andi, anggur mah yuk anterkeun aceuk ka imah. Kegera di ditu urang dongengkeun. Aceuk we jung bade mulih mah. Abdi mah bade ngadago heula di dieu bisi setan jatma ngarunyung. Kanca dangu. Lain ngan sakadar sangkaan kosong nu diucapkeun ku Andi teh. Pasti moal salah deui Ki Jatma bakal ngurunyung lantaran maksudna teu nemu jeung kagagalan. Mikir kadinya, nyenda teu ngalobakeun deui carita, lewas bae manehna balik ka imahna bari mawa hate nu kacida bungangangna. Manehna teu tulus ngarandapan hiji mamala nu diakibatkeun ku nafsu kabiadaban Ki Jatma. Nu memangna geus kakocap kurah ngalelece kaum wanita. Kancadang harita teh Ki Jatma mah keur genah-genah we lalengakan dina kursi goyang. Mani peler-peler we keur ngararasakeun nikmatna udud surutu cap haji. Bari ngadagoan si Kemet jeung si Bopeng nu keur dititah ka imahna Mangsal Hasik pikeun nyokot nyaena. Benang ayeuna mah Enda. Raku yeuh teu samemena. Mangkaning pamajikan nu kolot keur aya di kolotna. Deuleuh-leuh. Tada teuing nikmatna yeuh di gulang gaper. Moal asa-asa deui rek disel. Kancadang. Ngadadak kuprak. Aduh. Dihareup ka denge sora nu matak pikareuwaseun. Puguh we. Lain deui Ki Jatma ngorejatna. Mangka keur diuk dina korsi goyang. Da eta we buntang bantingna korsi ka hareup ka tukang teh teu beda we ti parahu nu dibantingkeun ku lambak. Jaba hatena mah ngadadak rantug ting sareblak. Lalamunanana nu sakitu nikmatna teh ngadadak buyar kagareuwahkeun. Naon teh ha? Ki Jatma setengah ngajol ka tepas. Ari brai mukakeun panto hareup kasampak teh aya nu keur nyarungeuh patumpang tindih dina golodog. Ai. Naonan ieu teh bakuna? Bobeng, Kemet, mana nyenda teh? Ki Jatma bari morongos. Nanya pinuh kakaget. Ampun Jang Jatma, ampun. Si Bopeng nemalan bari nyang heuy keneh dina golodog. Awakna tembong ngadegdeg. Umaha maneh teh? Mana ari nyaena? Nah, mana teu kabawa? Ki Jatma kalah keukeuh nanyakeun nyaenda. Aduh. Puguh cilaka, Jang. Cilaka Jang Jatma. Tadi teh kantos nyaenda dibantun.
mung di jalan caket kebon jagung aya nu ngarebut. Si Bopeng nyaritana arep eureup-eureup. Teu beda we tinu ditindihan ku eureup-eureup. Kumaha? Direbut ku saha? Kejat mah sewot panona ngadadak molotot. Ku demit. Demit jangjat mah. Naon? Sok rahul maneh mah. Tiba heula oge tara aya kabejakeun aya dedemit di dieu mah. Ih, pukul leres jang. Leres jang jatma. Ih, malah menangkod kana sirah kuring. Buluna meninga wid-wid. Si Kemet nemrong bari bibir gidigan. Ka kuring mah numuk-numuk iga. Mane asa potong. Geura tingali. Si Bopeng bari nyingkapkeun kampretna. Hek ditembongkeun kanu caang. Bener we, mani ngagempeng getih hubungan. Tepercaya kuring mah. Cingan hayu anter. Kijat mah bari ngojengkang kajero nyokot kunci gamlok. Jepret bae pantona dikunci. Kehila jang jatma ulah solo goto. Ulah solo goto. Bari lempang teh si Bopeng hawa wadian. Tapi Kijat mah tenemalan. Manena jongjon ngagedig. Saeutik oge hatena teu percaya lantaran tiba heula oge tara aya kabejakeunana geus teg bae dina hatena yen ieu usung esangna teh ngawadul tambah era pedah teu hasil. Hanas eta si Bopeng ngagempeng igana. Alah boa eta mah urut labu. Tah palebah dieu tadi teh jang jatma mangkade. Kade, si Bopeng tetep ngawawadian. Oh, mana gering eueuh? Cing nembongkeun dedemit teh. Ieu kaula si Jatma hayang papanggih. Ki Jatma setengah gorowok. Laku petana sompral naker. Ih, ulah suaban jeung Jatma. Si Kemet ayeuna mah nu ngelingan. Sorana meni haros-hos geus puguh gadona mah meni noroktok. Atuh sukuna nyorodcon. Geus asa gapruk bae. Aya deui nu ngarontok kana sirahna. Alah. Mana geuning eueuh. Sieuneun meureun ku kakara ge nepi ka dinya nyaritana. Si Ruyuk nu harita keur dicecekal ku Andi bari nyempod tukangan batu. Agentak dilepaskeun. Puguh manuk geus sakitu ngartina. Ari lepas, ari seak bae ngagapruk kana sirahna Ki Jatma. Nu memang keur ngabedega pangharepna. Yeuh, naon teh? Aduh. Tulungan Bopeng, tulung. Ki Jatma ngadadak jadi ngoceak lantarannya kitu. Barang aya nu ngagapruk kana sirahna teh dikepeskeun. Karasa ngawid-wid bulu sarta karasa deui aya nu narojosan kana sirahna. Bareng jeung eta Andi ngolebat ngirimkeun panarajang dina gerakan cacar bolang. Boguh we, sakaligus tiluanana geus bisa kabeunangan dihanca ku leungeun buntungna. Nya teu wudu, kabehanana bra buruk nalamru. Ari korejat harudang deui, ari berembeng bae tiluanana lalumpat patarik-tarik. Teu sirikna pasered-sered, kabeh-kabeh hayang pangheulana. Bujurna mah kokompodan geus asa kep. Asap kep we aya nu ngegel. Komo knalpotna mah lain deui dudurut dutanana bebeledagan teu beda we ti sora mesin mobil nu kacocokan selang bensinna. Aduh. Kanca. Kumaha atuh ieu satrasna nya enda. Atulus henteu dipikah hayangna ku Ki Jatma. Andi oge. Okay. Nah ka kampung gede tapi manehna teu balik di ka Pananjoan. Nah kunaon sababna nya? Mangga kanca antos bae nya. Dina carios anu salajengna. Masih dina lalakon anu sami tangtosna oge. Okay. Sakitu kanca anu tiasa kapidangkeun dina wengi ieu
Muga kanca dangu sadayana tiasa jembar dina ngadangu. Insyaallah enjing jaga ning geto ieu hanca urang teraskeun deui. Mangga kanca ieu carita urang tunda di anjuang siang. Teundeun di haneuleum sieum paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.